Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mugia tetap dilimpah curahkeun ka panutan alam wasana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina sahabat-sahabatna sareng sadaya pengikutna ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling jalma-jalma nu pada iman. Innamal khamru sanya nyana khamr wal maisiru jeung judi wal ansabu jeung sesembahan wal azlamu jeung babadean rijsum min amali syaiton eta perbuatan kotor di antara amal setan. Fajtanibuhu maka pek jauhan la'allakum tuflihun supaya aranjeun salamet bagja. Ya ayat anu patali jeung ieu ayat masalah khamr, masalah perjudian dina surat samemehna tos dibahas sebenarnya. Sebab memang ieu ayat teh sebagai penegas, penjelas. Ayat nu pertama turun dina surat Al-Baqarah kurang tos dibahas nyaeta yas'alunaka anil khamri wal maisir. Orang-orang Islam pada nanya ke Kanjeng Rasul perkara khamr jeung judi. Maka Allah ngajawab di dinya bahwa dina khamr eta aya manfaatna tapi aya oge madaratna, aya gorengna, aya alusna, aya gorengna. Barang diasongkeun ka Sayyidina Umar ku Kanjeng Rasul, Sayyidina Umar ngarasa can puas. Jadi aya rasa ieu can jelas. Lamun disebutkeun aya alusna, aya gorengna, ieu kudu kumaha? Ayeuna di dieu Sayyidina Umar ngadua nyuhunkeun ka Allah Gusti turunkeun ayat anu ngajelaskeun kalawan sajelas-jelasna. Terus dina surat An-Nisa turun deui ayat la taqrabus shalah wa antum sukara. Barang aya anu salat dina kaayaan keur mabok babacaanna ngaco. Maka turun ieu ayat la taqrabus shalat wa antum sukara. Ulah salat dina kaayaan keur mabok. Berarti lamun lain keur salat mah meunang keneh. Ulah zote bisi ruksak salatna, bisi kacau salatna. Barang diasongkeun ka Sayyidina Umar, ieu Sayyidina Umar ngarasa ieu can jelas keneh. Can pasti ieu hukumna. Maka ngadoa deui payunan Kanjeng Rasul Gusti sakumaha tadi doana. Menta hayang diturunkeun nu leuwih jelas, nu leuwih pasti. Terus Allah nurunkeun deui ayatnya eta anu kurang bade dibahas ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu. Tapi ke akhir ayat Allah dijelaskan bahwa khamr judi sesembahan pepencitan atau sasajen terberhala nyakitu babadean eta teh hiji perbuatan anu goreng anu bakal dihias ku setan. Hatina urang diresep kana eta perkara. Fajtanibu jauhan cek Allah. Jadi karak jadi jelas. Jauhan. Sabana aya keneh ayat nu kaopatna.
Jadi lamun ayeuna urang rek ngabahas ieu kamari sabeunama geus 2 kali dibahasnya dina surat Al-Baqarah tos dina surat An-Nisa oge tos kaliwat kamari. Tapi urang saeutik deui tambahan nyaeta pertama anu disebut khamr. Asalna khamr teh lamun dibahasakeun diterjemahkeun kana bahasa urang minuman keras atawa arak. Padahal anu dimaksud sakabeh perkara nu ngamantakeun ngaleungitkeun akal urang. Arek eta marupana cair atawa padat sami termasuk khamr. Jadi anu dimaksud khamr teh lain terbatas arak hukul, tapi termasuk di dinya ganja termasuk. Apa eta ngamantakeun ngaleungitkeun kana akal. Jadi naon wae lamun sakirana lamun dikonsumsi bisa teu sadar urang, bisa teu ingat naon, maka ieu ngaranna asup kategori khamr. Ieu khamr dingaranan khamr artina khamr teh nutupan. Nya urang lamun make tiung awewe make tiung disebutna khimar. Jadi khimar teh penutup. Maka ieu minuman atawa nu urang dikonsumsi teh anu ngamantakeun leungit akal disebut khamr sabab nutupan kana akal urang. Mentak dingaranan khamr. Tah ieu biasanya. Jadi lamun hiji perkara dingaranan biasana eta teh sok ku sabab aya sebabna. Aya sesuatu anu sesuai mengamantakeun dingaranan ku eta perkara. Ngan lamun Allah nu ngangaranan geus pasti benerna. Lamun urang mah belum tentu, mentak teh heran kadang-kadang hiji benda di urang mah ngaranna ieu, di ditu mah ngaranna beda deui. Beda negara kadang-kadang beda lembur geus beda ngaran hiji benda teh. Sabab urang nu ngangaranan, nu cek urang cocok. Contoh seperti khamr. Sabab nutupan kana akal disebut teh khamr. Ya bagus pasti bener nah sabab Allah nu ngangaranan. Contoh saja lamun benda teh mah seperti urang aya tatangkalan. Lamun dicabak daunna murungkut. Tangkal naon? Putri malu mun di urang mah bahasa urang. Beda eta ge. Aya sebabna, sabab naon? Sabab cenah siga awewe lamun dicabak sok murungkut. Eraeun, mentak dingaranan eta tangkal teh jadi tangkal putri malu. Itu jadi aya sebabna. Bulan anu 12 aya sebabna. Bulan Syawal. Terus aya di Syawal naon? Hafid atau Zulqa'dah. Tah urang dingaranan bulan Hafid ge aya maksudna nya. Sabab naon? Ka Hafid kudua Lebaran, Idul Fitri jeung Idul Adha. Kenapa ngaran Hijriah namanya eta Zulqa'dah? Sabab Zulqa'dah teh diuk, jalma diuk nungguan anu tadina dagang eureun dina dagangna nungguan naon rek munggah haji, mempersiapkeun haji. Entak dingaranan ieu bulan teh bulan Zulqa'dah. Bulan haji dingaranan Zulhijjah. Bulan haji Zulhijjah teh sabab naon da emang dina eta bulanna jalma wukuf di Arafah, jalma ngalaksanakeun manasik haji dingaranan we Zulqa'dah Zulhijjah. Bulan Muharram sabab bulan anu diharamkeun dimuliakeun sehingga perang oge dieureunna. Gencatan senjata sabuat bulan eta mah mentak dingaranan bulan Muharram. Terus kabeh ngaran oge aya sebabna. Tak termasuk ieu khamr oge mentak dingaranan khamr teh sabab nutupan kana akal mentak dingaranan khamr. Maisir sami. Maisir teh asal hartina maisir teh gampang, mudah. Sabab naon? Urang nganggap ku perjudian eta urang bisa menghasilkan sesuatu kalayan mudah. Artina urang ieu maksudna kana anggapan urang. Urang cukup ngaluarkeun duit 1.000, pamodi aya nama aya HP misalkeun. Cukup urang misalkeun ngetik naon biayana 1.000, 10.000, hadiah bisa jutaan.
Lamun menang dengan lakukeun naon teu modal gede tapi hasilnya lumayan, mentak di ngaranan maisir, gampang ngahasilkeun anak. Tapi yang ngaran ya, karena dina bukti nama nu ngaran judi mah da sabeuna teu aya nu nguntungkeun ya. Ieu geus terbukti ya. Jadi mah maksudna ngaran anggapan urang bahwa ieu teh mudah. Perkara dina anu mudah dina ngahasilkeun duit atau dina ngahasilkeun dunia. Yang satusna sami. Eta kabeh arek homerna judina sasajen atau sesembahan ka atina ansot lamun urang mencit embe misalkan ya diniatkeun ke sesembahan dewa naon misalkan ya, maka eta kepencitan ke jadi haram teu meunang ya urang dikonsumsi atau termasuknya eta babadean jeung umum nyaeta sakabeh alat nu ngamantakeun urang jadi poho ka Allah. Maka lamun disebutkan numatak poho ka Allah ia perkara permainan bisa dua sabab haram nakahiji haram tina ku sababnya eta permainan ia ku urang dipake ngahasilkeun duit artina nu eleh mayar kan meunang. Contoh misalkan orang ayeuna main catur nu eleh titah mayar engkena kan meunang, maka yang kena jadi haram sabab aya kudu mayar anu menang tinu eleh atawa bisa jadi haram nate ku sabab lamun ngamantakeun urang jadi nepikeun ka ninggalkeun salat misalkan kagok, maka dia termasuk game-game nu urang dipermainkan ya, game-game nu aya di HP eta sami termasuk tadinya. Jadi lamun misalkan aya ngamantakeun urang jadi poho ka Allah atawa leuwih jelas nama bahkan nepikeun ka urang ninggalkeun salat da kagok teh, maka ieu jadi haram jelas. Jadi sebabna nu ngamantakeun jadi haram. Lamun teu ngamantakeun dua perkara tadi hatina teu ngamantakeun ngarugikeun salah sahiji pihak atawa henteu ngamantakeun urang teh jadi ninggalkeun kewajiban ibadah urang ka Allah teu mantak urang jadi poho ka Allah, maka di dieu ikhtilaf ulama. Jadi perkara hilafiyah cek sebagian makruh hungkul henteu nepi kana haram cek sebagian deui haram. Jadi ikhtilaf. Maka lamun permainan henteu nepikeun ka urang ngaluarkeun duit, henteu nepikeun urang ninggalkeun salat, maka eta mah hukumna teu berat. Artina cek sebagian sakadar makruh, cek sebagian nyaeta haram. Jadi tingali dua perkara eta. Kumaha lamun ayeuna permainan henteu ngaluarkeun duit, henteu ngamantakeun urang ninggalkeun salat ibadah, tapi jadi syiar maksiat. Ya syiar maksiatnya seperti mana? Seperti main kartu. Main kartu ya. Orang main kartu misalkan eta mah remi atau naon deui? Gaple ya. Bisa jadi orang main nama tinggal ngaluarkeun duit. Atawa dina waktuna salat, dur salat urang salat. Tapi tingali kesan urang lamun ningali jelema keur marahin gapleh, keur marahin remi kumaha kesanna katingalina. Ini kesan permainan kartu geus jadi permainan anu jadi syiar perjudian. Artinya geus identik nu ngaran permainan kartu, permainan ayeuna seperti nu dikocok gitunya make dadu, eta biasana nu karitu geus asup kana nu identik kana perjudian. Maka lamun geus identik kana perjudian, geus terkesan perjudian, maka bisa jadi asupna syiar.
hatina siar maksiat, maka nalika urang main najan henteu dua perkara tadi aya tetap haram tina kusabab nyaeta siar maksiatna ieu. Jadi tina segi eta nyaeta siar maksiatna. Karena balikeun ku urang kana kahadian. Nu urang kahadian tinggal hiji perkara anu misalkan biasa wae sarua jeung batur, tapi lamun mengandung unsur siar jadi ibadah. Contoh orang make peci, make baju koko misalkan. Kan sarua wae batur ge marake baju sarua. Batur ge marake topi sarua. Tapi baju lamun lain baju koko, lamun lain peci teu mengandung siar. Tapi lamun koko mah orang tinggali lempang misalkan ka pasar. Aya jelema make koko, make peci, dimalen cek urang ieu jelema orang Kristen. Pasti orang Islam. Aya jelema make sarung, make koko, make peci, cek urang ieu orang Yahudi sigana. Wani orang nyangka kitu da moal. Pasti ieu orang Islam. Maka tina pakaian we geus jadi siar. Maka nalika urang make pakaian hungkul ieu geus jadi ibadah. Maka lamun mengandung siar kahadian, mengandung pahala. Sabalikna lamun mengandung siar maksiat jadi berdosa ya. Jadi tingali tina unsur siarna. Maka ia permainan-permainan lamun dua unsur tadi henteu terpenuhi teu aya tapi mengandung siar, maka berarti termasuk kadinya termasuk karena golongan anu diharamkeun. Nu mantak ayeuna diharamkeun, ieu diharamkeun teh lain sekedar nyieunna minumna hungkulnya, tapi nu kabeh berkaitan. Hatina nu kabeh patali jeung eta perkara kena jadi haram. Hatina mun melak anggur teh makan ari homer biasana kan ya aya anu tina anggur, aya anu tina beas, aya anu tina rupa-rupa we. Lamun anggur dipelak ku urang anggur tujuanna arek dipasok ka pabrik minuman keras. Maka dimulai urang melakna geus haram. Nya kan anggur lain barang haram ya. Mun ku urang dipelak anggur ieu jeung dikonsumsi biasa. Terus aya nu meuli urang teu nyaho eta nu meuli teh sugan teh lain jeung dijieun minuman keras teu masalah da urang teu nyaho. Tapi lamun di awal emang tujuanna kadinya urang geus nyaho maksudna jadi haram. Aya urang boga hayam jago ieu gagah. Aya zaman nu meuli cek mana mang ieu kajeun dibeli ku uing mahal ge da uing keur butuh rek ngadu. Dibejakeun ka urang meulina teh emang jeung ngadu, urang teu meunang dijual ramehna. Haram jadina. Kecuali pun mainna meuli teh urang teh nyaho pangetalu sambat hayam jagona. Dibayar mahal ku mainna urang teh nya suka derek dipiara we. Padahal diadukeun, maka urang bebas teh aya urusan. Da urang teh nyaho. Termasuk mungkinna transportasina artina lamun kurir dia mah nu nganter-nganterkeunana anu nyewakeun mobilna kabeh pokona nu patalina pegawena nu meres anggurna nu ngajual di warungna kabeh kabagian eta dorakana. Jadi lain sekedar nu minumna hungkul tapi kabeh nu terjadi ieu bisa terjadi maka kabeh manehanana oge termasuk kadinya. Bahkan lamun orang masalah ngajual ulah-ulah nu kieu ngajual anu ngamadaratkeun nu ngabahayakeun. Bahkan orang ngajual sesuatu nu najis oge eta teu meunang. Haram urang ngajual misalkan ngajual kotoran. Eta kotoran B atau kotoran naon wae teu meunang ku urang dijual. Sabab ngajual barang najis. Atau orang ayeuna ngajual cacing misalkan. Urang ngalah cacing menang sakilo dijual kadang-kadang eta lain cacing biasana mun di empang teh nya. Nanti ngana tak ugang ya panti naon bahan reungit nya. Diala namun menang loba lumayan eta mun dijual ya teu meunang. Tapi lain berarti sama sekali teu bisa sabab teu meunang teh tina segi akadna
akad orang ngajual aja sih untuk menang. Tapi tetap bisa jadi menghasilkan lamun orang akan ngajual jasa misalkan orang satrep taimbe bara duit ya lain ngajual taimbe tapi orang ngajual jasa orang upah ngumpulkeun nana pandi teu bau cek urang teh urang ngumpulkeun taimbe teh lain perkara nungeuna cek urang teh capek koenan can naikeunana cek urang teh ngajaga anana maka orang ngajual jasa jadi lain ngajual taimbe tapi orang eta mah jasa orang ongkos orang ngumpulkeunana ongkos orang ngajaga anana ya akadna jadi penting ya akad sabab ke loba berhubungan di masalah-masalah saja jadi ulah kieu arek naon diripuh-ripuh gitu atuh geus pokona geus jual gitu teu meunah dina Islam aya akad ieu pengaruhna gede pengaruhna ke loba patali hukum nu betalian di masalah akad. Contoh gampangna orang dina pernikahan dan naon nu ngabedakeun jelema zinah jeung nu teu zinah kur akad hungkul. Tapi dampakna gede antara nu akad jeung henteu akad. Maka lamun akad ngajual jasa, hatina mah upah we upah ngumpulkeun, maka jadi menang. Nya mah upah capek we upah ngala cik urang teh maka jadi menang sabab eta mah upah atau jasa pagawean urang. Dijelaskan ku Allah nu ngamantakeun ieu tadi nu tos disebutkeun haram khamr diharamkeun ku Allah judi diharamkeun innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawah sabab setan tina eta perbuatan teh ngamantakeun nyaeta nimbulkeun permusuhan wal baghdha jeung amarah dendam kesel tinggal amun jalma geus di bawah pengaruh minuman keras mudah terjadi permusuhan atau jalma anu ayeuna judi bakal dina hatena masing-masing boga rasa dendam kesel dan eleh pasti nanya pasti kena bakal aya rasa ambek kesal taya anu kena bakal dihias ku setan fil khamri wal maisir katiluna wa yasuddakum an dzikrillah wa anis salat ngamantakeun urang poho ka Allah teu inget ka Allah kagok ya game geus rek menang saeutik deui ari waktu salatna tinggal 10 menit deui dilema cek urang di eureunnan ieu geus rek menang diteruskeun ke salat zuhur bisa jadi urang eleh engkena keweh salat mah kagok sakedeung deui urang ngamantakeun teh eling ka Allah jeung ninggalkeun zikir ka Allah fahal antum muntahun maka ditungtungan cik Allah manganaha aran jedek eureun apa moal maka barang ayeuna ditungtungan ieu ayat fahal antum muntahun kata Sayyidina Umar langsung ngajawab paeun Kanjeng Rasul intahaina eureun abdi eureun ya Allah padahal Sayyidina Umar penikmat ya karena minuman keras tapi barang turun ieu ayat pahal antum muntahun cek Allah rek hareureun apa moal langsung Sayyidina Umar intahaina abdi eureun misi jadi kesimpulanana naon nu ku Allah diharamkeun tina tadi anu tos disebutkeun eta teh kabeh oge nyaeta la'allakum tuflihun ieu nu kahiji supaya orang salamet bahagia lain nungkul di akhirat tapi oge di dunia nyatingali we bahayana orang bisa ningali sebenarnya jadi bahagia di dunia salamet di dunia oge di akhirat kaduana supaya antar sesama orang teu aya rasa permusuhan jeung rasa siling dendam katiluna supaya orang terus-terusan eling ka Allah dan ninggalkeun kana kewajiban orang
ka Allah. Mudah-mudahan manfaatna. Allah alam bisawab wa ilahil wal ma'ab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.